Ini koleksi di rumahnya Bos Aji ini. Aduh. Tapi orang mah karena dan pasar nonton. Balinya anak. Favorit begitu. Bagaimana kumaha ieu? Seberapa jenis aglonema itu bos? 70 70 lebih katanya. Aduh. Rainbow. Oh. Green ball. Green ball. Ya, ya. Kandedes. Kandedes. Siti Nurhaliza. Siti Nurhaliza. Ya paling cantik. Big non eta? Big lip. Adelia. Dia anak saya Adelia. Ini Moonlight Jumbo. Moonlight Jumbo. Oih. 7 juta. Orange Stardust. Orange Stardust. Ieu teh kenging basuh teuing nya media mah kedah. Ya, kitulah. Kedah lembab. Pink sunset, ya iya nah, red sunset nah masih kena biasa pink sunset, pink sunset. Iya pink sunset. Anu geus pinknya pink sunset. Itu emang beda jenis sih, ya, red na red sunset. Oh. Pink sunset. Iya red sunset. Dijual ada satu mobil. Mewah ya lumayan. Saya sanes legasi ya Teh Widuri. Tah ieu sareng ieu sarangku mah saminya. Kada mah benten pina tanggal kan benten. Full aglonema. JT2000 ieu mah legasi hijau. Ternyata legasi hijau. Iya, sami. Sami pertama, pertama ieu black kuges. Lumayan panasna. Jutan terang aya black kuges teh kitu. Kanza teh biasa saja ternyata. Kanza. Mewah tapi ieu saya genda senaja seberapa? Iya mesti tawar 3 juta. Ini udah ada yang nawar 3 juta nih. Aduh. Bobano ditukeran ku mobil butut teh besta. Nu besta. Ampun deh. Janda bolongna beda ieu. Ieu janda bolong anu mahal anu tangkal mahalna ieu teh. Anu biasa. Nu rada mahalna gitu nu biasa. Iya, nanti namina teh. Dauna oge bena. Dan Sony biasana. Tapi masa dan sana. Tapi seorang etana tu acan di etak kendai. Acan di. Direkahkan acan kayak apa apa. Pion. Mira. Pion. Pion jari. Mira. 200 ribu dari kawan. Tidak di Bandungnya jarang. Pul. Pul aglonema. Eta oge sampai oge paling ya mah lipstiknya nya. Mas rimbun pisan ieu lipstik. Awisna teh Snow White kocin paling. Ya mau ibu-ibu we. Seseorna mah Bang Sabidroy lipstik sarang Dona Carmen. Ah, eta mah pasaran we.
Kabita unggul, kabita ya. Koleksi ini bukan untuk dijual. Lain karena teh istilahnya teh koleksian gitu, jadi hargana harga kolektor we. Pasaran nu asli. Nah. Gitu. Da ibu-ibu mah mah daekeun mah resepkeun. Aneh. Sok ieu ibu-ibu mah resepkeun. Tergantung jelema na. Mah resep hargana. Oke, okay, di upload bos karena iya karena YouTube ya. Red Legacy iya. Iya kan Legacy, nah itu White Legacy, ya Legacy biasa, iya kan Legacy, iya Legacy hijau. Udah rimbun kayak gini. Ampun deh.